Awak bucitreuk, kureuteu benteluk. Sia jeung ngawalu atuh deh. Rek hajaron sia teh. Eh, olahraga atuh. Hoream urang teh, Jon. Hah? Hoream euy. Siap mah. Aing boga ide ieu. Naon? Urang bari ucing-ucingan. Olahraga ongkoh. Hiburan ongkoh. Ayo atuh Jon, gaskeun lah. Siap. Siap. Yuk atuh sok. Cingpot anu ucing nongtot. Ah maneh anjing ucing. Ucing atuh Jon. Kumaha? Bae bari ucing heuh. Ayo atuh bae lah. Cirji, cirwa, cirbe. Beunang pek. Beunang. Gak kena. Beunang, beunang, beunang. Aduh. Awas ya. Aing beri ke. Aduh, aduh. Siapa ku aing, awas siapa. Periksa ku aing mah. Asa kacida. Puter bang. Ah, nyir, ya bukan ngurek kieu, digebligan li. Dah, naon deui ieu teh. Awas siapa. Ah, awas ku aing sia. Alah, anjir. Awas sia ku aing berik sia. Anjing jadi lobaan kitu nu berik teh euy goblok jeung luas aing ah. Awas sia euy.